Wilujeng wengi kanggo balad-balad sadayana. Balad-balad Di acara, ulah di acaranya jadi kesana teh naon gitu. Nese di obrolan nya. Di obrolan Lain podcast. Iya, lain podcast. Iya lain podcast. Ini bukan podcast Budi Lemon dan Anggara Surangga. Terus aing tadi buru-buru ke sini. Kuntu lupa nggak ke bawah. Ini di tempatnya kos-kosan Anggara Surangga. Barangkali mau ngekos di sini boleh. Masih buat, ada dua kamar kosong. 2 kamar kosong buat open BO. Boleh nggak boleh? Nggak boleh. Oh nggak boleh. Tapi buat melihara babi ngepet boleh. Melihara tuyul di melihara boleh. Tuyul boleh gitu. Yang babinya tuh yang beli online ya. Ya, babi beli online. 900. Kalau nggak online nggak boleh. Nggak boleh. Nggak boleh melihara babi di sini kecuali online babinya mesennya. Ya, tema malam ini biasa temaan ngobrol we. Naon tentang naon. Mun aya temaan mah eta mah podcastnya. Eta mah podcast saya mah ini bukan podcast. Masih kena kok lain podcast tapi ya judulan eta mah podcast. Iya mah ngobrol biasa lah. Ini bukan podcast. Ini betul. bukan podcast. Tapi aya nu dibahas meureun. Ya tetep ngobrol lagi kan digam tetep aya nu dibahas naon ibu-ibu bergunjing ngomongkan batur kan anu dibahasnya. Berarti ibu-ibu eta keur podcast gitu. Berarti ibu-ibu eta anggota majelis gibah. Majelis gibah. Berarti lamun aya tatangga-tatangga nu di imah ibu-ibu sok bergunjing ngomongkan batur tah ibu-ibu eta teh keur podcast. Ganti di video unggul. Da aya temaan, misalkan si itu masih boga barang sakitu ge sombong. Temana berarti meuli barangnya nu sombong. Jadi ngarasa ria gitu. Make ye omatnya make ye. Karena mun RIA hungkuma jadina juga artis baheula Ria Enes. Oh, jadi Ria Enes dan boneka Susanda ini. Bener, jadi ingat ngomongkeun masalah Ria eta nya. Ayeuna ngomongkeun soal kebenaran dan lain-lain tetep angger ari ngetik mah kudu bener ngetikna oge. Tetep kudu bener ulah gerang jadi. Salah ngetiknya salah arti. Ulah yang disengserikeun ku batur gitu. Ulah sok pinter padahal bodoh. Ulah bener. Tah ayeuna keur fenomena ayeuna nu rame ieu enggak nu urang sangat geuleuh gitu ningali jelema ketika aya nu main musiknya kacau gitu ka mana wae jadi bahan bulian. Ayeuna urang kerame karek diposting ku urang eta. Jadi bahan bulian karena main musik na ngaco, nyanyi na ngaco dibebeak gitu. Padahal kurang ditinggal di hiji sisi ini di sisi lain gitu. Ohnya emang lamun ditinggal eta mah eta goreng gitu. Tapi kan ngaranna budak leutik enggak? SMP gitunya atau misalkan nu lain SMP lah batur. Da eta mah lain pagaweana, manehana lain pagaweana sebagai musik. Terus misalkan nyangos lain pagaweana lain musik tong main musik. Kan aya nu disebut hiburan nya manehana teh rek kumaha keur ngabungahkeun hate ngahibur diri. Ulah ngarusak cita-cita batur lah. Minimal support atuh. Bejaan anu bener cek maraneh teh jiga kumaha. Lamun kita ayeuna musisi profesional jiga kitu maena gitu. Justru eta nu nah kieu manehna teh kan sekelas Purwacaraka, Beethoven gitu. Mun maena ngacapruk ngawur ka mana karep malah jadi teu ngeunah didenge justru ieu jadi pertanyaan. Ari nu karek diajar mah nya atuh dukung we atuh barudak SMP SMA manggung. Nya da ari ayeuna emang nyanyi kudu merdu, lamun merdu mah kan geus aya tempatna di Indonesian Idol. Nya, ieu tempatna nu teu merdu, anu ngan boga kahayang main band, hayang pembuktian diri, mencari jati diri mah nya support we atuh gitu. Jurina we sok. Kumaha jurina eta Idol? Sagalak-galakna si Anang. Ngabuli. Tapi maksudna teh bukan ngabuli secara kritik membangun. Kritik yang membangun. Tamun ada misalkan kritik membangun. Sok coba bayangkan orang karasa ku budak orang enggak ketika manggung acara di masjid gitunya misalkan acara Isra Miraj aya ramean gitu. Budak orang manggung teu bisaeun gitu ngaranna budaknya. Biasa, tapi ngaranna budak atoh lamun secara orang ditinggali
iya emang ente layak gitu, lain penyanyi lain iya, tapi iya geus aya kawani gitu. Iya. Terus budak orang misalkan aya nu batur nu ngabuli, urang ngadat teu. Nya pasti moal narima minimal teu ngadat oge. Nyeri hati anjing budak aing dibully gitu. Tah, maneh teh kudu bakal kudu mikir gitu kumaha lamun nu dibully eta teh keluarga maneh, budak maneh, dulur-dulur maneh gitu. Mata cek urang mas segala sesuatu teh pikir lah gitulah ulah hayang pupujieun. Da intina mah hayang pupujieun ieu kieu gitu pasti maneh. Kadang nu biasana nya pengalaman urang anu gandeng wae mah biasana nu teu kabere mun teu nu teu kabagean. Nu teu kabere, nu teu kabagian, manehanana prestasi teu boga karya gitu bisa teh ngabuli eta. Jero hatena mah ningali budak eta misalkan di tayangan nu kamari YouTube budak SMP SMA nyanyinya. Meureun di jero hatena kuduna ge aing nu aya di panggung eta. Nah buktina budak eta nu aya di panggung mah. Buktina budak eta. Lain maraneh anu manggungan soko di kamar gogonjerengan hungkul di kamar tetap manggung era gitu. Ngomongkeun fee itu ieu lah main can layak ngomongkeun fee pas main ka mana wae tak kitu. Budak eta mah meureun ngadon mayar ka panitia nya. Mayar sia lain dibayar sok. Jadi segala sesuatu teh hayang maju teh ulah selalu orientasina teh duit teh. Itu ieu naon duit mana bakal gitu terus gitu. Dan kayaknya lamun eta mah bonus gitu ketika ngomongkeun masalah duit, ketika maneh karya-karya maneh geus layak ku publik geus katarima, ngondang maneh teh meureun karek gitu, bonusna eta. Da eueuh nu beunghar gara-gara manehna ahli bacotnya. Kecuali politikus. Politikus unggul nu ngabacot jadi beunghar mah. Jeung motivator, ahli bacot. Ahli bacot unggul teuing praktek nama dalam hal apapun lah, musik, dalam hal ayeuna nya keur rame ya. Orang-orang bersedekah, bersemangat, berlomba-lomba dalam kebaikan. Aya nu ngomong, "Maneh mah ria," cenah. Nah, tibatan maneh ria henteu, nyumbang henteu, ngadon hayang minta dibere, meureun maneh gandeng mah karena teu dibere, meureun teu kabagean. Padahal maneh mah bisa keneh usaha. Mungkin maneh bisa meniru. Maksud orang tujuannya memposting orang sedang sedekah juga. Budi masih jalan. Budi alhamdulillah masih banyak orang-orang yang baik. Nah, alhamdulillah jadi bisa sedikit membantulah ya. Yang membutuhkan gitu. Siga Budi, jika orang lain jeung Budi da lain jelema mampu atuh lain jelema beunghar tapi teu kudu nungguan beunghar nulungan jelema mah. Ayeuna tah kaos angger leh ya teh loba salomari kabeh tulisanna gelandangan tiap beberapa episode terus saya tak kaos mana nyawa aing kenal make baju gelandangan aingnya ieu geus sababaraha kali kasus enggak aing kurang kumagaga goblok rek edit gawe nya make jas main wedding mau saksofon ka warung rek meuli rokok nyonong receh anjing masih keneh nyonong receh kan aing baheula tukang nukeran receh ka warung enggak tukang nukeran receh mun balik ngamen di parapatan masih kena disebut eta keneh pengamen gitu nah emang orang pengamen gitu cing di jorat eta aing sakieu gagah kieu masih kena nukeran receh terus nu kahiji anu hijina deui aing geus budak mau di mana kereta aing keur masih sok main di TV nya jadi ieu na musikna gitulah. Bu di mana ayeuna di TV cai aing teh. Wah di TV kalarasan TV abi reksak di bumi cenah. Di sangana tukang servis TV anjing. Anjing kayak jadi salah kaprah teh. Nah, kitu jelema teh matak anjing. Sigana emang geus bener banget aing teu kabeungetan bocot gitu banget galandangan matak geus kagok aing ke kawas galandangan. Tapi emang orang Indonesia mah rata-ratanya sok ningali wae casing heula euy. Matak loba keneh jelema nu katipu ku setelan. Setelan necis, make jas, make dasi, nya mah padahal mah nipunya. Nipu online padahal mah. Tingali bangsat-bangsat anu sok lalajogra acara CCTV nya. Tingali bangsat-bangsat nu sok ieu gara-gara sia nya. Make jas tingali setelananya jelema teh loba nu kataripu ku setelan nya kitu cover bener ngejudge coverna gitu tapi bukuna teu diisi ente dikaji teu dibaca ta eta ngali judul ayeuna ningali
link berita ningali judul langsung ngegas padahal teu diklik naon eusina teh kan eta mah tujuan wartawan ya mancing pembaca maksudna nya klik baca da judul jeung eusi kadang teu sarua eta nu maksudna maneh kudu objektif teh ti dinya matana kudu rajin maca minimal lah kudu bijak gitu nya dinu segala sesuatu teh jadi papa bijak kudu bijak ya tapi ulah nepikeun ka kieu bijak di dunia maya tapi bajingan di dunia nyata eta oge ulah kudu beleng kaciri nya minimal lah misalkan kitu goreng tapi rada halus oge maneh ketika bijak di sosmed aslina bangsat nya kemae eta mah naon karena teh kagorengan goreng pribadi entong nepikeun ka maneh kunaon kudu urang pisan ya. Urang jelema teu balik gitu. Urang jelema bukan orang baik-baik gitu. Kunaon tapi urang ketika bersosmed gitunya urang sok ngomongkeun Quran, ngomongkeun kebaikan gitu. Padahal urang teu kitu gitu. Tapi bersosmednya gitu, makanya urang di ngomongkeun keburukan urang misalkan mabok misalkan gitu kumamun jadi ditiru ku batur gitu tahu orang mah embung nepikeun gitu jadi keburukannya geus keburukan keur diri urang sorangan gitu ulah nepikeun ka batur nyaho komo deui nepikeun ka nurutan mah gitu santeuna urang ambil hikmahna we manfaatna tina status budi we di medsosnya di Facebook terutama nu teu apa budi mah anjing emang si ieu teh nge-share wae status-status agama emang si eta jelemana agamis emang soleh emang salatna getol dan lain-lainnya emang anu getol salat hungkul nu meunang nyeun status soal agama kan ngingetan mah saha wae ge meunang beureun saling mengingatkan diri sorangan sabarna mah keur diri sorangan jadi ulah baperan ketika budi urang ningali oge manehna posting nyumbang babaturana anu misalkan leuwih nu teu mampunya kurang mampu untuk dibantu nya lain maksudna budi ria ieu kahiji tujuanna bisa keur laporan keur donatur kadua bisa keur ngainspirasi batur supaya melakukan hal yang sama tibatan maneh saukur nyinyir hungkul mantuan hanteu nyinyir heueuh gitu jadi kan omong kosong gitu atau maneh gandeng gitu teh karena maneh meureun hayang dibere oge intinya biasanya nu gandeng mah karena teu kabere siga contoh nu ulang tahun donasi kamari lah donasi kamari teu kabere kan gandeng geus kabere gandeng keneh karena hayang loba tadi orang teh maksudna kitu nya nya ketika tadi ngomongkeun masalah anu donasi gitu nya nya gitulah tujuan urang mah kadang-kadang jelema teh nya urang sebenarnya urang masa bodoh enggak ketika jelema sieu anjing nih ria kieu urang sebenarnya teh dipermasalahkan cuman urang teh hayang mere oge kunaon alasanna nu tadi kan alasanna nu cek angga eta terus nu loba berpendapat tetap hiji ketika tangan kanan memberi tangan kiri entong nepikeun ka nyaho kan gitu teh aya bener tapi ente selalu bener gitu ngaji gara aya maksudna kieu lamun maneh ngomong aya nu ngomong ka budi misalkan tangan kanan memberi tangan kiri tidak boleh tahu maneh ngomong gitu tapi cicing nah geningan maneh jadi tangan kiri maneh nyaho nah teman-tuan budi nah teman-tuan atuh minimal lain mantuan dalam bentuk donasi nya mantuan pangnengankeun donasi oge kan nu sejen kan teu kabeh budi ge babaturana terbatas lah nya nu wawuh jeung budi teh da teu sabandungeun wawuh meureun di aya di babaturan maneh keur neangan ieu aing boga duit ye maneh ge boga meureun babaturan anu leuwih dalam hal ekonomina meureun keur neangan aing kudu ka mana ieu karena teu wawuh jeung budi bingung nah kumaneh henteu dibantuan oge salurkeun we ka budi atau babarengan jeung budinya seiringan duaan hayu bantuan bud ku aing misalkan kan kita eta kan leuwih alus tibatan bacot doang nya kitu nya kadang-kadangnya nya balik deui kanu tadi tujuan orang gitu kan aya nu ngomong sia jelema ripuh sia teh jelema ripuh bantuaneun keneh batur tapi kikituan sia pasti dicokotnya nya mah bisi aya nu berprasangka kitu ka urangnya pasti sia duitnya dicokot atau nya gitulah nyokot keuntungan dari hasil ini
sama sekali tidak. Karena eta naon henteu ngaganggu usaha urang, eta gawean anu sangat babari enggak? Nya. Sangat babari ayeuna kan geus aya smartphone nya. Komunikasi jeung batur teh ketika urang keur mah urang teh sangat merasakan gitu nya kumaha hirup urang ti leuleutik gitu. Urang teh ngomongkeun batur diri urang sorangan, hese dahar itu ieu gitu. Ketika ningali batur urang teh bisa ngabantu kumaha carananya dengan cara kitu henteu ngaganggu usaha urang gitu. Ketika urang ngamen di parapatan da gampang tinggal kieu ieu butuh donasi keur ieu nu kalaparan kieu klik geus henteu butuh waktu samenit ge moal beberapa detik terklik asup dana. Ketika asup henteu ngaganggu usaha urang dinu waktu luang urang ketika indit ngamen bari urang keur ngamen teh marnya cicing teh sahanya anu butuh di nu lain bari ku urang teh ditulis tah bisa bari pas indit ngamen bisa pas balik ngamen sangat henteu ngaganggu usaha urang gitu. Tadi aya catatan ti urang ya Budi tentang fenomena-fenomena yang terjadinya di Bandung teu kudu sa Indonesia da gede teh Indonesia mah ieu di Bandung. Sampaikan walaupun hanya satu ayat, tentu saja tidak hanya disampaikan saja tetapi diamalkan juga satu ayat itu. Apa yang kalian upload, apa yang kalian baca, hafalkan lalu share, dibagikan yang wajib diamalkan, tetap. Nah, kalau tidak, buat saya itu hanya akan jadi omong kosong belaka. Hanya hebat dalam teori, prakteknya nol. Itu yang pertama. Yang kedua, mereka banyak yang lapar dan butuh pertolongan. Kaum duafa itu ingin makan. Mereka butuh sembako. Beri mereka makan, uang, atau pekerjaan. Setelah itu boleh kau kasih ceramah. Tidak ada manusia kelaparan kemudian perutnya tiba-tiba kenyang karena mendengar ceramah atau diberi dalil. Bere heula sangu, bere heula duit, bere heula pagawean, kakara bere dalil kumaneh, eta terbaik. Ye, katilu. Naon nuku urang hafalkeun maka wajib kudu diamalkeun. Keur naon urang penampilan siga kiai lamun hate masih keneh loba kadengki, rasa dengki. Keur naon urang hayang katingali agamis sedangkan kelakuan siga iblis. Jadi rahmatan lil alamin supaya Islam tetap terjaga baik, Islam tidak dihinakan sampai orang yang benci Islam akhirnya memuliakan. Benci jadi cinta. Saukur dihafal, saukur dibaca, saukur di-share, saukur dipajang jadi status WA. Budak SD oge bisaeun kitu hungkul mah nya. Sok geura amalkeun. Bisa henteu? Gampang jadi ahli amal mah. Ye, jadi ahli amal mah syaratna ngan saukur hiji niat, 2 ulah hitungan, 3 ikhlas supaya bag jahat teh, 4 cerdas supaya pas beramal teu salah sasaran. 5 ulah sieun miskin, 6 ulah hayang dibere tapi hayangna mere maneh teh bikeun terus pohokeun. Maksudna ulah hitungan teh kieu, beramal supaya menang pahala, beramal supaya menang balasan ti jelema. Siga mikirna mere 1000 supaya aing ke menang 10.000 jeung saterusna. Ari nu ngaranna beramal mah cek aing kieu, berikan dan lupakan. Ulah nepi ka kieu, sia mah ka Allah oge hitungan. Komo kata tangga koplok. Sakit tuh catatan ti urang. Poin anu di urang tadi hiji ketika jago ritualnya aktualna henteu. Contohna ketika aya nu kalaparan bukan dikasih solusi makan malah dikasih dalil. Jangankan buat membantu orang yang sedang kelaparan, ketika mau sholat tapi beuteung lapar kudu naon heula? Dahar heula. Kudu dahar heula meh teu kaganggu sholatna. Dahar heula. Eta ge eta gitu. Jadi gitu. Ya, jadi urang mah setuju naon nu dilakukan ku Budi dalam hal soal beramal, paduli amat lah. Nya maneh rek mikir Budi, ria maneh mah pujian, tapi Budi melakukan sesuatu yang baik untuk orang banyak lainnya. Jelema yang paling hebat mah adalah yang bermanfaat bagi orang yang lainnya. Eta tibatan yang saukur ngajedog sadra maksudna ikhlasnya da lain cicing atuh, tetap usik, tetap gerak. Maneh dibere suku normal keneh, dibere leungeun keneh 2, masih keneh bisa usik, henteu stroke, otak maneh bisa mikir. Maneh bisa berjuang lain ke diri maneh sorangan. Maneh kudu bisa merjuangkeun hirup batur. Eta poinna mah. Kudu
beragama yang benar gitu. Agama itu kan artinya teh tidak gama kacau kan. Jadi kudu tidak kacau gitu. Bahwa tidak kacau di cara ibadahna, cara bermasyarakatna, beteng batur nepikeun kudu beragama, beteng batur ge nya kudu tong kacau kan arti dari agama tadi gitu. Tidak kacau gitu ya orang tinggali di lingkungan orangnya orang boga bebaturan loba dia tidak beragama, ada juga yang tidak beragama tapi dia percaya Tuhan, disebut agnostik teh. Agnostik orang sok ningali manehna teh baroga moto humanity above religion, kemanusiaan di atas agama. Nah maranehna wah karena sosialnya tinggi brother, balad sadaya karena sosialnya tinggi. Nah orang sebagai orang yang beragama mengaku diri ini ingin diaku ku Allah, orang teh Islam nya sok ulah eleh ku maranehna atuh, ulah eleh ku jelema nu ateis eta, ulah eleh ku jelema nu agnostik eta. Ketika bersosial, ketika beramal, orang Islam kudu leuwih unggul ti maranehna justru gitu. Ulah silih dedetkeun komo sarua Islam maraneh teh. Kadang agama batur ge bisa dijadikan contoh ke agama Islam sorangan. Contohnya ketika kebersamaanna kumahanya ukuah agama nu lain gitunya, ukuahna ketika menyikapi dakwah ka batur dengan memberi supaya masuk ke agamana, dengan memberi makanan itu ya karena manehna ku lapar bisa jadi asup salah nu jelema nu asup Kristen teh salah orang-orang kan nu salah umat orang Islam mah kunaon ketika aya nu kalaparan diantepkeun terus teh pendidikan agamana di urang minim lolobana acara film naon anu jauh-jauh anu dinu piagamaeun gitu ya gitu pendidikan ada justru lamun orang ketika kuat agama teu kudu sieun justru ngadon ketika aya nu rek dakwah ka urang ngajak murtad aya urangna kokoh mah nya pondasina kuat ngadon bisa jadi si itu nu milu ka urang gitu eta jadi ku dilawan ku akhlak naon ge urang teh akhlak kudu leuwih alus ti maranehna justru kan berlomba-lombalah dalam kebaikan. Contoh haletik we deui ieu mah di Bandung ya Budi soal tadi kompak agama sejen bisa jadi pecontoheun justru urang kudu leuwih alus ti maranehna nya ya hiji we pernah teu Abu di Bandung aya panitia minta sumbangan di jalan-jalan make jaring pembangunan gereja aya teu anu aya ge pembangunan masjid sisi jalan marenta duit. Nah kamana umat Islam ulah ngera-ngerakeun umatnya, ulah ngera-ngerakeun agama teh eta, ulah ngerakeun Islam teh eta kamarana nah bisa marenta di sisi jalan. Nah eueuh geuning minta sumbangan pembangunan gereja mah di Bandung. Hal nu kitu urang kurang setuju oge nya. Jadi kesana teh Islam teh pengemis gitu. Meskipun mudagna nya rohama bainahum tapi tetap urang kurang setuju kalau dengan cara gitu kan di urang teh Islam teh mayoritas gitunya. Mayoritas kuna kan aya donatur teh eta kuna mah diieukeun gitu. Kan urang teh geus aya sagalana atuh, badan amil zakat, baz aya, nya yayasan nyumbang aya, can zakat tiap tahun, infak aya, sedekah kenceleng masjid ulah digembok wae. Kan duit kenceleng masjid teh kotak amal masjid teh keur anu butuh keur umat. Gitu. Tapi fungsi ayeuna mah lain keur eta nya. Keur naon atuh? Nya lain keur kebutuhan masjid. Keur kebutuhan masjid. Ya. Nu orang ngeri nah kieu urang mah urang sieun oge nya maksudna saya ada rasa ketakutan ketika ada meminta sumbangan untuk pembangunan masjid di jalan terus ada yang nyumbang. Kita kan nggak tahu itu uang siapa, cara mendapatkannya bagaimana. Kumaha lamun misalkan ieu nu nyumbang teh di jalan karena mobil. Nyawana manehna peternak babi atau pengusaha miras eta duit keur nyumbang masjid kumaha maneh kan teu apa eta jelema nu mere abu-abu kan jadina ieu subhat teh meureun euy subhat emang halal jeung haram teh jadi bingung jadi aurna eta jelas kan ari mun jelas aya rekeningna nyumbang ka mana nya teu kudu di jalan urang mah hayangna teh entong lah atuh euy di Islam kudunya gitu
keadaanku di atas lah, di atas tuh Islam teh nya bener karena orang beragama Islam gitunya. Berarti orang karena eta teh ku iman teh nya ku yakin Islam teh agama paling benar, agama paling terhormat gitu. Jadi ulah jadi geus puguh kan dilarang gitu. Tangan di bawah gitu, tangan di atas lebih baik daripada tangan di bawah. Dibolehkan ngemis ku Rasul dimenangkeun. Ya tapi bukan jadi suatu pekerjaan gitu mah, ketika segala sesuatu ketika darurat diperbolehkan, jangankan mengemis, babi juga bisa jadi halal kan. Ketika udah hareun gitu. Tungtuna kan jadi zolim. Lamun misalkan aya babi kan babi teh haram teh eta mata kudu perlu belajar teh di dinya nya gitu. Dan ngeunah jadi orang Islam sebenarnya nyebutnya agama itu mudah fleksibel. Orang lalajo di podcast ieu dulu Sumbang. Jadi ditanya ku bapana ku si Kang Kabayan. Abah Kabayan. Agama itu mudah sebenarnya cenah. Anu matak mempersulit nah sia sorangan sia nu jadi dipersulit teh gitu. Islam teh mudah gitu. Untuk infak zakatnya, untuk zakat weh ngan 2,5% eta kan sabaraha tingali di agama sejen aya nu 10% sia zakatna sok tingali di agama sejen kurang ngeunah kumaha Islam mah keriweuh ayeuna maneh gering pilek misalkan ngajedog di Bandung Lembang misalkan tiris maneh keur pilek kudu salat subuh kan jadi teu kudu wajib wudu tayamum atuh dah karena maneh keur pilek ulah karena ya Allah karena engkau meskipun saya pilek saya tetap berwudu eta sia tolol kan gitu tololnya benar itu. Jadi nya banyak iyalah orang lagi ngomong kita enggaknya bukan berarti orang ngabejaan bukan itu sebenarnya orang kan orang teh ngobrol kita sebenarnya ngingetkeun orang ulah nepikeun ka aya sifat goreng hate ka batur gitu nyata sabarna mah lebih ka urang duaan ya obrolan kita kunaon di cermin kunaon di video gitu nya daripada ngobrol tadi videonya sugarna batur bisa aya nu ngadangkeun atau misalkan kayak di nu komennya aya masukan oh itu teh Kang Angga Kang Budi dalil itu teh bukan itu tapi tentang ini pelajaran oge ke orangnya tujuannya lebih kadinya gitu. Dan salian eta oge tayangan ieu teh untuk orang-orang ya silakan kalian mengkritik dengan baik ya, ngasih saran juga baik dan lain hal sebagainya boleh di-share, boleh didengarkan, boleh disaksikan. Nah, selain eta bisi rek ngabantuan oge mangga nepikeun ka iraha oge Budi jeung urang mah bakal muka donasi. Nya bari donasi mun aya duit leuwih mangga teu kudu gede ditarima rek 10.000 20.000 mangga asal aya bukti transferna soalnya bisa pakusut mun eueuh bukti transfer tapi leuwih hade ulah aya deui nu donasi ka urang leuwih halusna si eta donasi sorangan nya kuduna ya terinspirasi maneh sok muka donasi maksud urang teh kitu ketika kamari-kamari kanya aya sabaraha poe eueuh nu donasi urang teh justru berpikir husnuzon teh wah sigana ieu manehanana geus bisa berbagi ku sorangnya di tempat lain benernya dina lingkungan lain da Bandung teh kan gede cuk urang oge Budi teu kabeh sa Bandung wawuh Budi teu kabeh ge sa Bandung wawuh urang nya jadi nanya sok berlomba-lombalah dalam kebaikan apapun agamanya apapun keyakinannya ulah eleh ingat tadi aing ngomong ulah eleh ku orang ateis jeung nu agnostik mereka tidak beragama tapi mereka jiwa sosialnya tinggi. Kuduna orang Islam kudu leuwih tidak milih-milih siapa yang dia bantunya. Kadang-kadang mereka persatuannya lebih kuat yang agnostik, yang ateis ketika membantu tidak lihat kamu agamanya apa, tapi dia melihatnya karena kemanusiaan. Tapi di saurangan teh kitu. Kadang-kadang itu orang sok nyeri hati nantinya emang geus dituna sih. Jadi cek Rasul sorangan anu doana anu teu dimakbul teh nyaeta salah sajina eta. Jadi Islam teh emang geus kudu berpecah gitu. 73 golongan gitu. Berpecah teh gitu kadang-kadang jadi berfirqah teh gitu. Membanggakan suatu golongan. Kadang-kadang golongan ini atau personal melakukan suatu kebaikan bukannya didukung tapi dia malah
berpendapat naon da sieu mah berbuat kitu ge henteu mamawa ngaran daulah gitu misalkan ngaran organisasi gitu, ngaran grup komunitas tah kunaon saya bergerak sendiri karena yang saya lihat bukan semuanya, soalnya kan saya minim oge-nya gaul. Mana sih yang nukie gitu, maksudnya anuku saya dilihat ku mata saya sendiri gitu. Ketika berbuat baik teh pilih-pilih, bukan pilih-pilih, pisan saeutik weh kata-kata, bukan berarti saya hayang di wah si Budi euy kieu bukan berarti begitu. Cuman kan selama ieu teh organisasi eta teh urang teh aya di dinyana, cuman urang tidak mengatasnamakan manehanana. Tidak mengataskan nama tapi organisasi. bukan tanpa sebab, bukan karena saya urang mah sorangan hayang ririaan weh. Naon mau jeung batur mengaran urang jadi alus, bukan itu. Bukan tanpa sebab, karena naon? Dengan mereka sebatas wacana gitu, we program we. Kayaknya orang kieu tah ieu teh kieu dijalankeun teh gitu. Tah eta jadi lieur lah kabur marawat. Atau jika acara kabur marawat. Atau jika acara nu di TV nya ngomongkeun ke rakyat teh kuduna dikieu kitu. Beres acara eta, dialog eta terus naon? Hasil nu akhirna pembicara eta nya dibayar we ku TV. Kunaon pemerintahan gitu. Bisa kitu enggak? Pemerintahan bisa kitu nyeting oge nya, karena orang mah lain ranahna aya di dinya, mungkin mereka lebih paham, lebih ahli. Meskipun pada kenyataannya teuing kana rakyatna nu loba teuing Indonesia nu gede teuing ieu teh. Bukan, jadi ngomong deui kanu agama, ngomong deui kanu hadis. Jadi kunaon pemerintahan orang teu baleg, tah cek hadis kieu. Lamun maneh